رسول الله خذ بيدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cek Allah, kami rek memperlihatkan ke Muhammad min ayatina dina sebahagian tanda kebesaran-kebesaran kami. Innahu huwas samiaun basir, sesungguhnya Allah maha mendengar dan maha melihat. Kunaon ibu Nabi rek dihibur, sabab Nabi dalam keadaan duka yang sangat mendalam. Nabi dikantunkan ku garwa tercinta Siti Khadijah jeung paman mulia Abi Thalib, di mana dua punggung ieu jalmi adalah tulang punggung Nabi di saat Nabi nanjerkeun agama. Rek teu sedih kumaha ibu dikantunkeun ku garwa Siti Khadijah. Ari Siti Khadijah teh sohor, nya geulis, nya beunghar. Keur sukabungah, hejo lemok curcocay di mana-mana beuteung seupeuh imah bageun, duit beuteung awewe jarang reureuh. Unggal poe unggal penting heureuh tiap isuk teureun-eureun baseuh. Bari jeung eta awewe teh dan din dun dan hade dandan din hade agama dun meujehna dunyana. Contoh pun urang boga awewe model kitu geuletuk pikeur kitu teh maot, sedih unggal. Sedih. Sawihna mun urang lalaki boga awewe eta awewe teh lieun teu ragah daya, heureut pageun pungsat pahan netek semprek dicak semplak, dibawa ka itu salah, dibawa ka dieu salah. Bari jeung kitu teh eta awewe teh dan din dun dat goreng arat, dit pedit, dut terang dudut, berjeng goreng patut, ker bingung seperti itu, geletuk memaut, sedih bunga. Edas, tika pedas, tadi malah. Biar apa yang tika mali, jatuh. Kami bina-bina, iya ciri lalaki yang itu butah, bu. Eker butuh, kak arak, nanya pergen datang, eker terbutuh, maduh. Bungah jeung biar para pahit di baheula jeung jeung. Tah Nabi mah keur suka bungah. Geletuk ka Siti Khadijah pupus. Maka Nabi dalam keadaan duka yang sangat mendalam. Bawa ni ku duka tepi ka tahunna ge ulama disebut amul husna, tahun duka cita. Ketika Nabi duka Allah Maha tahu, maka Allah mengajak tamasya. Dihibur ku Allah. Kamana Allah ngahiburna? Diajak tamasya. Naon tamasya? Tamasya di bahasa Arab. Jalan-jalan. Kamana jalan-jalan? Tah ieu nu beda. Nabi diajak jalan-jalan oleh Allah bukan dari kota ke kota, bukan dari villa ke villa, bukan dari warung ke warung, bukan dari hotel ke hotel. Tetapi ketika Nabi diajak jalan-jalan oleh Allah dari tempat suci ke tempat suci, yakni dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan dari Masjidil Aqsa Nabi menjelajah luar angkasa sampai ke arah Sidratil Muntaha. Berjuta-juta kilometer Nabi diajak tamasya. Jadi beda bu, pak, jalan-jalan Nabi jeung jalan-jalan urang. Nabi mah seneng jalan-jalan teh di masjid ka mas, dari tempat suci ke tempat su. Ari urang resep jalan-jalan di mana ka mana? Urang mah baena taman wa taman. Ka mall, leres bu. Ka pasar, ka supermarket, ka sisi laut, ka taman safari, ka taman mini, ka taman an. Eta jalan-jalan sana, jalan-jalan urang padahal mun kukuring ditaros di taman safari aya jaminan naon? Monyet. Oh. Sugan dina Quran jeung hadisna sing saasal jalma nu jalan-jalan ka taman safari ku Allah rek dibere ganjaran asup ka surga. Aya henteu? Atawa sugan aya dina Quran jeung hadisna sing saasal jalma nu jalan-jalan ka taman safari ku Allah rek dijauhkeun dina seuneu neraka. Aya henteu? Tapi ketika orang lebet ke masjid aya jaminan Allah henteu? Iya. Aya. Cek Rasul Al-Masjidu Baitullah wa man dakhalahu kana dhaifahu. Rasulullah ngandikan dina sebuah hadis, masjid teh rumah Allah. Setiap jalma nu lebet ka masjid kana dhaifahu, pasti eta jalma teh bakal jadi tamu. Hayang jadi tamu Allah. Iya. Asok lebet ka masjid. Di mana aya nu modar ka karak asup ka masjid? Ari ngupay mah embung ka masjid. Bentuk jaminan Allah lebih konkret di masjid ketimbang masuk ke taman safari. Benar.
Bu, kuring dek naros ke ibu-ibu. Asup ka taman safari karcisna sabaraha? Sabaraha? 50.000. Asup ka masjid aya karcisna lur. Lamun baheula tepi ka ayeuna asup ka masjid kudu aya karcis, moal aya nu asup jigana ka masjid kitu. Ibu lambat ka taman safari karcisna 50.000 ningali beungeut naon? Beungeut monyet, beungeut orai, beungeut koa, beungeut pacar. Ibu mawa duit 5.000 asup ke masjid tinggal beungeut saha? Amin. Ayo. Pasti tinggal beungeut kiai, beungeut ustad, beungeut ajengan kuring rek nanya untung kana mau beungeut kiai, untung kana mau beungeut monyet.